Ulah dikurudung gitu. Ampun. Oh, benar. Mun kudu gaya bae, da nu kudu anu nikah. B. So ngomong naon? Nambe. Udah bingung ari di kamar sok tara ngaromong ari di kamar sok alus jalana. Emang Kumaha teh? B. Ayo. Pengalaman hidup mana nambah tak mun misalnya di wisata gitu. Nya. KJ meureun kudu atuh naon deui? Udah mau kadangnya sumpah ieu sok Teu bae deui teh kadang ngege. Ini kudu kadangnya bae. Kudu tarik ngomongna. Cing tarik bae. Malam naon deh? Hah? Malam naon deh? Malam isuk. Kayaknya yang mau dulu. Itu celana SM kemarin untuk MTS. Iya. Biasa kan teori mana orang. Nu teu lima tilo. Lah. Hari kartu enak sabaran sih. Kartu non. MT apa simpati gini? Kartu data kartu non. Mun kartu data mun kudu geus beak dipuceun. Kartu kudu geus beak data na. Heuh, so teh ya mun kartu biasa geuning. Oh, Jadi ngeusianana urang mah moal geus ku data mah pulsa ngeusian. Jadi pake eta mah lain di geus piceun kan moal bener. Tanggal hungkul kudu make kakai namanya. Kudu di pantai ngajian sana. Dari pantai. Tukeun beda dari kerkeun. Tuh, sote imam masukan. Loba di pantai mah nu di kemencan. Di gubuk. Di dalam gubuk Tersembunyi men. Nung aja bok. Oh, piren. Ngelek nggak? Terus saya kamu Wes durang. nomor udah channel lain. Mun 1.200 paling. Tak tempo ke CCTV official Cimurat. Dipakai dari YouTube. Heeh, YouTube. Ini. Ya. Kemudian subprofesi deh meroposikeun mah. Ayam. Jauh anjing dia mau. Ya tukang ayam neangan channel ayam nu geus alus. Di dia mah eueuh. Ya, menyapir aku eueuh. Eueuh dia mah. Komar. Bukan orang pelaku bangsa. Pengablok. Oh, emang komar itu. Bangsa nya Tahu depan ni mama ne. bangsa PK. Yang dia non. Ngomong Channel sendiri. yang channel coba aja. Tuh.
cek aing mah kieu mah ngaetakeun bool hayam cara asli bener eta mah. Jadi kieu cara-cara takutnya endognya kemana gitu. Jadi ngendognya takut di orang. Jadi saya colok dulu, nanti kalau udah ada endognya di dalam nanti saya kandangin takutnya Aing era di mah teh. batur. Kolot teh. Era kukolot. Cuma kayak keresek banget. Tuan itu gablek era biasa era. Nah, itu kolot teh. Pada ngomong bahasa Indonesia. Itu sih paling nyenger gua. Oh, kemana sok jogedan utara? Aing da di masjid deui. Bebas aing geus sok Sekarang mesti dikontrakannya. Ek dibuka ke mah di aing mah. Bukan. Hah? Warung. Oh, kok bang geus na warung? Batur eta main aing. Apa nu diharap? Tadi beli, Naon? nu diharap. Dari mana? Nu tadina geuning tadina ngontrak di mana? Sempat dibeli. Bisa. Oh, wing eta. Tah, yo. Yang bakal eta hidup. Nah, kawin tinggal cep gitu didinya, bebas yang ngetek nongeng gitu. Ada rancuk tuh di dia. Di mana? Sok mana yang koren mana kan? Di Bandung bukan channel YouTube. Oh, Cek aing ah. Lain cek mana Tapi nggak halus. Halus. Atuh collab jangan rancuk. Era. Salam cek mana ngaran naon kok? Ayo. Babaturanna. Babaturan saya di daerah balada. Tah mang sangkok. Pikiran mana teh tetangga mana? Ngabengkel. Oh. Lihat. Channel naon? Cibaden. Bener gitu mangku. Channel naon? Buku tentang percetakan. Masih mah hentak fokus dina iya gitu. Tuh. Terfokus dina YouTube mana fokusnya dina kan blog. Ini sih kelanan eta. Pengaruh. Lain ya kelanan sok. Dari iklan mah air mah kebijakan mah kapan? Oh iya nya. Saya pegawai apa? Putar kok nggak bos? Hah? Bos. Bos. Ya bisa disebut gaduh gitu. Atuh nih lu pangatakeun gitu. Ini eta 400 kan. Kasar. Ditontonannya. Ini aing 140 untuk ke iklanan we. Nah, mah ya kalau tempat. Apa beda karena sebulan meureun? Ini mah geus 2 tahun. Oh geura teu peda bangke. Tubuhan eta mah dari kotaan, tubuhan itu Ngedit itu. Dia mah pada ge nonton urang. Kalau dikirim itu apa dilihatkan. Nanti kirim Sirito. Drama dodo dino itu ayaan eta. Kebayar. Bacaan di mana ge. Bawa duriknya. Kayak donat enggak. Oe ungkul ya ngahap puasa ya nak puasa. Tah, nanti aja. Mana? Oh iya nya. Ini umik kata mah. Ini mereka kapan tuh? Kalau aing mah teu ngarti bahasana kuliah gua teu ngarti aing ngomong gitu cek aing. Oh lanjut baru kuliah toh. Iya juga. Aing ngomong itu mah. Gini atuh teh katepaan. Nah, itu bukan duit babena. Atuh jual we kebon. Mangu eta tukang duku. Kadu eta gede nafer. Jual sih tuh ada. Nah, itu lain yang jual lainnya. Ngaranti saya waktu 2014 ya. 2014 ya.
lancaran geus geus meuli mah segala meuli sawah gitu padahal mau adina ka ditu dan kumaha Ini mana mentanya tadi nanya gitu. nya sih menta man dengan harapan urang teh diajak lah gitu. Emang diajak gitu Gimana na banal meureun? diajak atuh gitu kan cuman di dituna orang teh lain gawe di dieu gitu jadi orang sudah bisa mikir gitu tak ulah-ulah dina sabidang sarua cenah Tapi halus. jadi cenah naon di panganan eueuh cenah aing bari kuliah cenah gitu kan bae cenah biaya semesterna cenah panggil biayaan ngan biaya hidup mah ku bapa bagaimana sangkeun biaya hirupna ngan gua sangkeun da dia inget sekolah SMA Nyo awewe. can leutik ada Akal. Tuh. kirimkan datana kenapa bisa dia kenyan buku terbitkan 90% mayan duitna kan hasilnya Ieu sebulanna rajek sok sabaraha. Tina buku da ieu mah tina-tina mancan meureunnya. hasil meureun aset mah teuing aset mah geus nyebutna teuing kata teh waduh aset nyebutna aset teh geus nepi ka sae mas aset tumpul Itu kalau meureun ka mana sok nya. mun kurang dana gitu yang ek ngali naon gitu. Itu tadi aku Ren. Hmm? Tadi aku. Kebanal urang manehna ese. Takkan bae jadi masalah we. Mang banal sih Ren. Mas, kenapa? Ngancen mun lieur ya. Uing eta mah keta, maneh mah. Nya. Bok.